أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sabadana manjatkeun puji sinerang syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Oge nyangakeun salam rahmat sareng salam ka junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge kulawargana sareng sahabatna. Oke, mudah-mudahan barokahna sumarabah ka urang sadayana. Kalian mudah-mudahan dulur-dulur anu sadayana buhanu di masjid dan sampai di lembur semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Karena sekarang di Bandung itu lagi musim banyak yang sakit, sakit flu. Mudah-mudahan di daerah lain sehat, paling tidak lah dalam keadaan sehat. Alhamdulillah. Mulai banyak keluarga yang mudah-mudahan anu parantos ngantunkeun dipayun mudah-mudahan sadayana aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Urang anu ngesekan lagi menang mudah-mudahan selalu aya dina perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Dua-duaan dimuliakeun ku Allah. Hajat anu parantos diaoskeun kamari dina pertemuan anu parantos nyarioskeun masalah irodat. Bismillahirrahmanirrahim. Iklam annal irodata sifatun tajalli ilmul haq ala hasabil muqtadal zati. Secara lugoh irodah itu adalah kehendak, ya, kehendak. Jadi irodah itu adalah pada hakikat. Irodah adalah sifat pada hakikatnya mangrupa ada campur bahasa Indonesia dan bahasa Sunda. Irodah itu adalah hakikatnya adalah tajalli isna sifat ilmu anu saluyu yang sesuai dengan zatnya. Jadi tajalli ilmu hakikat nama irodah teh adalah tadi bahasa astagfirullah pagi ini kok tajalli itu bahasa logohnya adalah kehendak. Menurut istilah adalah bahwa irodah itu hakikatnya adalah tajalli sifat ilmu saluyu sareng zatna.
Tajalli irodah itu adalah tajalli sifat ilmu saluyu sareng zatna. Nu dimaksud adalah seperti anu parantos dijelaskan di pertemuan yang telah lalu bahwa tidak akan ada kehendak tanpa adanya sifat ilmu. Jadi cek bahasa Sundana mamual aya kahayang lamun teu nyaho. Ya, aya adanya kemauan itu, adanya kemauan itu adalah karena adanya ilmu. Karena sifat ilmu itu, irfat irodat itu paling dekat kepada ilmu. Itu dilihat dari sisi maknawiyah. Tapi lamun dilihat dari sifat ma'ani, hakikat nama, sadayana oge sifatnya adalah independen. Independen, masing-masing adalah berdiri sendiri. Tapi kalau dilihat dari segi maknawi, ternyata kelihatannya seperti itu. Jadi seperti apa yang saya jelaskan tadi. Jadi hakikat nama irodah itu adalah berupa tajalli sifat ilmu. Berupa tajalli sifat ilmu. Maka karek ada kemauan. Jadi ilmu heula geus mimitina teh nyaho heula geus nyaho ka karek dijieul kahayang. Terkadang saya mengungkapkan ku bahasa Indonesia karena kebiasaannya. Kebiasaan bahasa Sunda sudah lama meninggalkan bahasa Indonesia ini. Dalam keseharian pergaulan jadi sulit. Di lamun aya nu rada paciweuh keneh pangupingna ku bahasa Sunda campur saja ini. Jadi pertama-tama yang nampak di permukaan yang terlihat oleh kita itu, jadi pandangan kita tuh ada dua sisi. Pertama melihat dari sifat ma'ani. Itu sifat yang asli yang ada pada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu disebutnya sifat ma'ani. Kemudian setelah sifat ma'ani itu tajalli pada makhluknya, nampak itu sifat maknawiyah. Jadi ayat ma'ani, maknawiyah. Terus dijelaskan Cipayun. Duanya ma'ani 7, maknawiyah ayat 7 sama. Tapi kalau hakikatnya adalah sifat ma'ani. Sifat ma'ani itu ada pada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan maknawiyah, sifat maknawiyah itu ada nampak pada makhluk. Jadi bahasa lainnya mungkin ketika sifat itu berada pada zat Gusti Maha Suci atau pada zat Al-Haq, maka itu ma'ani. Ketika sifat itu berada pada zat makhluk, itu disebut maknawiyah. Tuh, pahami dulu itunya. Jadi beda nama ma'ani dengan maknawiyah teh adalah ma'ani mah ketika sifat itu ada pada zat Allah, zat Al-Haq, tapi maknawiyah mah ketika sifat itu berada pada makhluk, termasuk pada kita. Jadi hakikatnya maknawiyahnya adalah sifat ma'ani. Tapi yang nampak di permukaan oleh kita, melihat oleh kita mah adalah maknawiyah. Karenanya dulu definisi maknawiyah itu adalah sifat paranti mangihan sifat ma'ani dina zat al-haq.
Nah, sudah menggunakan sedikit pemikirannya, berbeda dengan kita pertama kali belajar kitab Pijan. Sekarang udah kelas tinggi cek bahasa dunia ilmu sudah mulai tinggi ya. Jadi itu peryogi harus dipahami ya, supaya tidak salah. Jadi hakikatnya mah sifat Allah teh berdiri sendiri, tujuhanat teh wajib diketahui tujuhna teh. Hakikatnya mah begitu. Tapi kalau melihat di permukaan yang ada oleh kita, yang ada pada makhluk gitu ya, yang terlihat itu kan sifat itu yang ada pada makhluk. Sebelum itu mah kita tidak paham tentang sifat ma'ani itu, tidak paham seperti apa. Jadi yang terlihat itu yang ayat diulang, ayat di makhluk. Baik manusia ataupun bukan manusia. Karena semua makhluk itu maknawiyah. Nah itu irodah itu seperti itu ya. Jadi di permukaan atau di apa yang terlihat di zohirna lahiriah nama mereka nu ada pada nu terlihat kita ada pada makhluk itu ma'nawiyah ma'ani nama pada yang ada pada zat Allah Subhanahu wa taala, zat al-haq. Wujud lah pertama itu ya. Wujud yang terlihat oleh mata itu wujud baik goib maupun anu teu goib. Anu goib mah katinggalina aya teh aya tapakna. Aya tapakna. Contohna anu goib misalnya angin. Kita menyatakan ada itu karena tapak angin itu ngaliwat. Misalnya angin ngaliwatkan daun, enek-enekan bergerak. Itu menandakan bahwa angin ada. Kita yakin. Walaupun tidak terlihat dengan mata. Suara pun dikatakan ada. Suara itu ada. Tapi taunya ada teh. Cek telinga, cek celi. Tapi cek panon mah gaib. Tapi jelas baik menurut mata maupun cek celi aya. Sok sanajan eta naon suara teh cek celi mah aya tapi cek panon mah gaib. Nah, dianalogkan ke sana. Jadi Allah kayak gitu. Kita menyatakan bahwa zat Allah ada itu karena ada apana atau perbuatannya. Ada perbuatan Allah yang terlihat dari mana? Dari makhluk. Dari sifat ma'ani itu. Makanya sifat ma'ani itu kemarin definisi sifat maknawiyah itu adalah sifat paranti neangan. Cek bahasa paranti neangan sifat ma'ani aya dina zat. Sebab hakikat sifat maknawiyah itu adalah ma'ani. Terang tahunya ada roti itu kelihatan. Tapi adanya roti itu menunjukkan bahwa ayana tarigu.
Jadi karena roti itu bahannya tina tarigu. Yang terlihat itu ma'nawiyah, tapi ma'nawiyah itu hakikat nama adalah sifat ma'ani anu tajalli di makhluk disebut ma'nawiyah. Sifat ma'nawiyah itu adalah sifat paranti netepkeun ayana sifat ma'ani dina zat Allah Subhanahu wa taala. Setelah diselusuri itu baru kita meyakini kalau hakikat sifat ma'nawiyah adalah sifat ma'ani, sedangkan ma'nawiyah aya di makhluk, aya di urang, berarti sangat dekat. Nah, sangat dekat sekali, seperti dekatnya roti karena tarigu. Di dalam pikiran itu seperti itu, akal itu ya, supaya kita benar-benar merasakan bahwa dekat dengan Allah itu gitu. Ketika beribadah atau keseharian dalam sholat maupun dalam muamalat lainnya, merasa dekat. Baru setelah kita memahami bahwa posisi sifat itu seperti itu, ma'ani sareng ma'nawiyah seperti itu, maka bahwa diri kita merasakan baik menurut ilmu maupun perasaan kita bahwa kita sangat dengan Allah. Oh, kalau begitu kita tuh sama sekali teu daya, teu upaya, la haula wala quwata illa billah. Jadi berarti karena lamun sifat ma'nawiyah nu aya di urang teh adalah hakikat sifat ma'ani, jadi nu aya di Gusti berarti atuh urang teh teu daya teu upaya, teu boga sifat apapun, karena sifat yang ada pada diri kita itu adalah hakikatnya adalah sifat ma'ani nu aya di Allah Subhanahu wa taala. Lamun merasa bahwa sifat ma'nawiyah nu aya dina diri urang teh hakikatna sifat ma'ani kagungan Gusti, berarti sifat ma'nawiyah ge hakikat nama adalah kagungan Gusti nu Maha Suci. Jadi atuh sangat dekat sekali antara sifat ma'ani sareng ma'nawiyah. Lamun sudah merasa bahwa sangat dekat, teu daya teu upaya, berarti atuh urang teh sangat ketergantungan sareng keterkaitan antara urang sareng Allah Subhanahu wa taala. Karena perlu pembuktian di dalam diri itu. Buktikan oleh diri sendiri, temukan oleh diri sendiri bahwa kita tuh benar-benar tidak memiliki sifat apapun kecuali yang ada adalah sifat milik Allah Subhanahu wa taala. Itu harus dibuktikan. Kalau anak mah membuktikan itu seperti yang diulang-ulang ya, karena mungkin rekan-rekan yang ada di rumah maupun yang di masjid lebih detail lagi menemukan, kemukakan, bagikan pengetahuan yang ada dalam diri kita itu untuk kawan-kawan kita yang ada di rumah. Mudah-mudahan kita bersama-sama cepat memahami, bisa memahami, saya bisa usul, bisa usul ke Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kebahagiaan yang sebenarnya kita dapat diraih sebelum kita meninggal dunia. Jadi kebahagiaan yang hakiki, kebahagiaan yang sebenarnya mudah-mudahan kita dapatkan sebelum kita meninggal dunia. Karena cenah gitu. Menurut dulu kita ketika masih buta,
bahwa kebahagiaan yang sebenarnya akan kita temukan setelah kita meninggal. Ternyata setelah mengetahui ilmu tauhid, kebahagiaan yang sebenarnya itu bagi orang yang memiliki ilmu dan sudah usul kepada pengetahuan itu, maka kebahagiaan yang sebenarnya itu bukan nanti, sekarang pun bisa diraih oleh kita. Mau ayah wakil. Sedikit-sedikit aja dulu, pelan-pelan. Silakan anu badai melengkapi atau napi badai naroskeun atau badai dengan contoh-contoh pengalaman ya. Silakan ya kawan-kawan yang mau menyampaikan baik yang ada di masjid maupun di rumah. Silakan. Haji Uloh di majalah tapi ayah yang muncul. Ayah saya komen. Biasanya hari sering kebaca mana banyak pertanyaan Dino Haji Uloh kemarin sampai ramai waktu naik cukup. Padahal sangat mengharapkan sekali. Silahkan, jadi mau bertanya silahkan. Berdasar mau memberitahukan, menginformasi dengan pengalaman pribadi masing-masing silahkan. Atau mungkin punya penjelasan lain, itu akan lebih baik ya, supaya kita saling mendorong ya, saling mendukung supaya kita mudah-mudahan sudah bisa wusul sebelum kita meninggal dunia. Itu aja. Balikan deui. Kayaknya belum juga nih. Pertama kali ayat sifat teh menurut hakikatnya adalah pertama kali yang ada, yang sebenarnya ada itu adalah sifat ma'ani nu aya di Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu kemudian sifat ma'ani nu aya di Allah teh tajalli ka makhluk. Ngerem ka makhluk baik zatna maupun sifatna. Allah tajalli ka makhlukna baik zatna maupun sifatna. Kemudian setelah tajalli atau ngerem atau ngerem apalagi bahasanya ya, atau nyerep gitu. Ya udah, tapi nggak paham lah ya. Ngerem ka makhlukna. Maka zat Allah sareng sifat Allah teh ngerem ka makhlukna. Maka sifat Allah, sifat ma'ani nu ngerem di makhluk teh anu aya di makhluk teh berubah namanya menjadi sifat maknawiyah. Ai sifat ma'ani mah seperti anu kita kudrot, irodat, ilmu, hayat, sama basor sareng saterasna. Itu sifat ma'ani. Maknawiyah mah kaunuhu basiron, kaunuhu aliman, kaunuhu mutakalliman, itu sifat maknawiyah. Sifat ma'ani mah tadi kudrot, irodat, ilmu, ayat, sareng saterasna.
Maknawiyah nama kaunuhu qadiron, kaunuhu muridan, kaunuhu yang pakai kaunu itu maknawiyah. Jadi asal nama sifat teh aya dina zat Allah. Kemudian ngeram ke makhluknya, maka berubah namanya itu menjadi kaunuhu, sifat maknawiyah. Maka tadi dikatakan sifat maknawiyah itu hakikat nama adalah sifat mani. Atau bahasa lain sifat maknawiyah nu terlihat oleh kita di makhluk itu kerbalikan untuk menemukan sifat mani ayat di nazar. Dibulak balik seperti itu aja. Bolak balik seperti itu. Jadi nu aya diulang masing-masing teh itu teh disebut maknawiyah. Lamun dilihat dalam kenapa ya? Sifat nu aya diurang teh begitu terbatas. Ya? Sangat terbatas. Bahasa lain mungkin untuk dipermudah lagi, sifat nu aya di makhluknya sangat terbatas. Karena memang sifat nu aya di makhluk mah disebutnya sifat maknawiyah. Kenapa terbatas? Karena sifat ma'ani tadi tajalli cicing tempatan dina makhluk. Maka jadi terbatas. Jadi atau anu menentukan kemampuan sifat luar biasa atau tidak luar biasa teh adalah zat. Jadi yang menentukan kekuatan itu sifatnya adalah zat. Anu ayat di makhluk tuh. Ya. Jadi membicarakan makhluk sifat gusti itu. Kan kalau sampai sifat gusti teh ayat di makhluk, jadi terbatas. Maknawiyah teh nyata nama. Nu ayat di anak, nu ayat di Aeli, nu ayat di bunda, itu jadi terbatas. Paningali orang jadi terbatas. Kanyaho orang jadi terbatas karena sifat-sifat ma'ani tadi menempati zat yang sangat zat makhluk, sedangkan zat makhluk itu sangat terbatas, kemampuannya sangat terbatas karena jadi terbatas gitu. Apakah sifat yang ada pada diri kita atau pada makhluk itu bisa ditingkatkan? Bisa menurut para ahli, yaitu dengan meningkatkan kualitas zat masing-masing kita. Supaya paningalina leuwih tajam, leuwih lengkap, bukan hanya sekedar tajam tapi harus menyeluruh lengkap. Jadi meningali teh di mimiti lahirna sampai kepada batinna. Supaya bisa gitu teh yaitu usahakan ngolah diri supaya kualitasnya lebih baik. Ngolah diri teh cek bahasa riadoh teh ngolah itu cek bahasa Sunda mah ngolah diri, olah diri, ngolah karena masaknya ayo orang ngolah cek bahasa Sunda mah ngolah teh masak dipasak diri teh. Lamun perlu godong tinggal golak. Nah, kira-kira itu mah bahasa mana bebas saja ya. Pasak diri neta sakumaha nu diunikeun tadi kumaha cara masak diri teh menurut para ahli ulama ku cara takwa sareng riyadhah air riyadhah teh olah diri. Maka dengan diolah diri kita insya Allah kualitas diri bakal meningkat. Ketika zat makhluk itu meningkat,
Karena diolah, maka kemampuan pun akan bertambah. Itulah ya. Ayeuna parantos. Terus 2 kali alasan dengan pihak tenaga teh nggak bodas. Adakah pertanyaan atau akankah menyampaikan lebih lengkap menurut pengalaman masing-masing atau paneli masing-masing tina penjelasan tadi? Silakan. Ya misalkan ya habis non muslim jika itu muslim atau non muslim kan ingin beribadah berbuat baik gitu ya. Tetap aja malas itu orang non muslim sama. Orang non muslim untuk berbuat baik sama malas sama kita sama. Alasan kemana? Orang Islam. Kalau kita makan non muslim, orang Islam yang bukan Islam berbuat baik yang beribadah. Jadi malas itu. Apakah kita sifat kehendak manusia atau ada perang setan? Padahal kan non-muslim juga sama. Apakah jika non-muslim melakukan Kebaikan, tadi melakukan usaha meningkatkan zat dirinya atau berbuat baik lah bahasa lain, tapi lebih fokusnya tadi orang muslim itu melakukan ketakwaan. Non-muslim maksudnya, non-muslim teh melakukan ketakwaan. Kemudian dia melakukan riadoh. Apakah bisa sampai tidak gitu? Ya. Apa setan itu berperan di sana? Non-muslim itu nggak usah di. Soalnya kalau udah jelas. Pertama kali ayat 2 sisi kan tadi. Untuk mengolah diri supaya meningkat, mengolah zat diri masing-masing supaya meningkat kemampuan sifatnya itu ada 2. Pertama takwa. Takwa itu bagian jasad. Oke? Jasad, mengolah jasad itu adalah Islam. Disebut orangnya muslim. Nu bagian batin disebut anu ngolah bagian batin disebutna mukmin. Itu nu luar ayat takwa mah muslim, anu dalam mah mukmin gitu. Ketika mualah bagian luar jadi kudu lengkap, bagian luar mah nyata keislaman. Lakun Islam teh kahiji syahadat, kedua sholat, ketiga zakat, asa ini baik, tapi bukan tidak sesederhana apa yang kita ucapkan ini. Itu tapi dimimiti orang diajar can Islam itu diajar kan, tapi beda ketika kita mengucapkan sudah di bahasa sekarang Islam, hiji syahadat, 2 sholat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji. Itu keislaman. Nah, keislaman diatur tata carana ku ilmu syara. Ini masalah iman. Nyata rukun iman. Jadi jeung saterusna supaya itu panjang teh. Tata cara ngaturna nyata aya dina rukun iman. Kumaha saha naon ilmu naon nu ngaturna tentang ilmu iman nyata disebutna teh ilmu hakikat atawa oge aya nu nyebutkeun ilmu hikmah. Jadi maksud masih itu juga ilmu hikmah dengan hakikat secara umum sama walaupun ada perbedaan sebenarnya. Tapi secara umum nu ngatur bagian jero keimanan adalah ilmu hikmah atau ilmu hakikat. Anu ngatur bagian dalam, anu ngatur bagian luar disebutnya ilmu syara. Maka 2 tadi, ya sederhana. Jadi cara mengolah diri itu ada bagian luar dan bagian dalam. Bagian luar ku syara, bagian dalam ku ilmu hikmah.
Nah, akhirnya kembali kepada persoalan. Bisa kan sendiri. Lamun ayeuna masalah mukmin, non muslim kemudian mengolah diri ku cara berarti non mukmin mah ada hunkul ya muslim nah benar henteu. Nah, pertanyaannya gitu kan. Kumaha lamun non mukmin, non muslim mengerjakan berusaha meningkatkan dengan cara tadi riadoh. Apakah bisa sampai kepada hal bisa? Sama aja. Apakah tadi salamet Islam? Tidak akan karena itu Islam. Itu maka coba perhatikan banyak di realita ini. Ya, jelema nu ngolah batin. Lamun bahasa Jakarta mah banyak orang pintar tapi non muslim. Baheula mah aya di TV. Saha ngaranna teh? Di TV baheula aya bisa nerawang gitu, paninggalin teh bisa jauh. Karena malah Joko Widodo mah muslim meureun. Wallahu a'lam. Aya ning baheula babah saya saha. Ya pokoknya mah siapapun lah kita dimanapun. Loren. Hah? Mama Loren. Mama Lode. Loren. Oh Loren, ya, Mama Loren bener, Mama Loren gitu kan. Kan istri kayak nu ya. Iya istri. Itu aneh tuh. Oh ya, ayo orang belajar. Oh ya mungkin saja. Ya, tapi mau muslim, mau sempurna, sama. Ayo balikan. Kumaha lamun aya jelema terus memperdalam ilmu syara, mengamalkan ilmu syara, tapi tidak menggunakan ilmu hakikatnya. Sama aja, tidak sempurna. Tidak akan sempurna. Seperti kita kan sudah muslim. Kita takwanya, tapi tidak mengolah bagian dalam. Tidak, itu juga sama, belum sempurna. Sama dibulak-balik jaga. Memperdalam imannya tidak akan sempurna hidup tuh. Jadi cek bahasa tauhid usul. Mual nepi kanu dicita-citakeun menangka bagian anu hakikat lamun dua itu. Bagian luar dan bagian dalam. Diolah bagian dalamnya saja, tidak bagian luarnya, mual nepi karena tingkat usul. Olah bagian luarnya hungkul tanpa mengolah bagian dalam sama itu tidak usul. Dari Pak Lada. Kali campur dulu. Mantap. Lalu lada heula. Payahan heula eta ngobrol jeung incuna pasti sibuk. Gitu ya. Jadi nu diolah teh bagian luar sarana takwa. Bagian dalamna ku cara riyadhah. Jadi ketika diolah dua-duanya ditingkatkan maka makin takwa kualitas bagian luar diri, bagian luar kum sarana akan meningkat. Juga bagian dalamnya akan meningkat. Nah, gitulah kira-kira. Mudah-mudahan bagi lamun tos pahaman cirina mah cek ahli pendidik mah lamun geus loba nu nanyakeun eta paham. Recet kan masalah zakatna. Wah, nanyakeun. Ya jempling we belum ada. Berarti bolak-baliknya can paham terusin paham. Tapi boleh juga api-api nanyakan Pak Angus ngerti untuk memberikan orang lain juga supaya tahu. Boleh. Tidak semua yang bertanya teh mesti tidak tahu. Dan yang bertanya itu sudah tahu. Kudu ya itu. Jadi santai tapi serius gitu.
santai, serius. Kang Gana bade namihan aya Kang Gana aya Kang Gana teu katingali teu nampak di layar tapi aya tersimpan. Oh iya aya. Bilih kagungan pengalaman atau nabi kesulitan. Biar kita punya ilmu sedikit ya, dan memang makhluknya kurang manusia makhluk lamun teh mah urang teu acan tiasa dugi maka Punten tumaros. Kang Ujat cenah. Iya, pan Allah teh kagungan sifat irodat hartosna ngalesakeun sakersaan jeuna. Ya. Terus Di urang tos umum aya nu disebut doa paparantian. Doa paparantian tah kumaha tas nasorupkeunana nyalaraskeunana antawis eta doa paparantian hubunganana sareng irodatna Gusti. Mun supados dan seolah-olah upami kitu mah Gusti teh jangan kapaksa ku doa paparantian gitu. Itu bagus ya. Dan jadi sebenarnya mah dina praktek mah keseharian kita mah. Jadi ulah dibayangkan ilmu tauhid itu sekedar pengetahuan, tapi kumaha dina praktekna. Itu. Pertanyaannya kan terus bagus ya mah karena terekam. Jadi orang yang di masjid mendengar datari. Terus yang di rumah masingnya mendengar. Ya. Kumaha tah kaitanana atau supados selaras antara bagian luar dan bagian dalam supaya selaras. Apakah nu aya di urang teh kahayang nu aya di urang teh sami sareng kapalain nu aya di Gusti? Itu meureun bahasan teh heulanannya di papai. Itu ingin menjelaskan itu. Apakah kahayang nu aya di urang teh sami sareng anu kahayang di Gusti? Kami Manawiah karena sami. Kami menurut Manawiah karena sami. Ya. Melihat Robiah Adawiyah. Oh Manawiyah. Seharusnya, ada pendapatnya, nah itu ya. Lamun aya pertanyaan jalan ning hati kitu ya muncul ya. Seharusnya menurut ilmu yang kita pahami tadi, seharusnya mah nu di aya di makhluk manawiyah, nu aya di Gusti sifat ma'anina aya di Gusti, maknawiyahna aya di makhluk. Seharusnya sami itu juga nu aya di makhluk sareng nu aya di Gusti teh itu juga. Itu sifat itu juga, hanya bedanya karena sifat ma'ani nu aya di makhluk. Ma'ani aya di Gusti, manawiyah aya di makhluk. Seharusnya sama. Kemudian sekarang lamun sami terus ayeuna kaitan sareng doa paparantian. Terang doa paparantian teh? Paparantian. Jadi ada pakai paparantian. Misalnya taruhlah aya nu teu teura ku bedog gitu tah taruh. Kabeh we mah ilmu mah satu. Sadayana kagungan Gusti hakikatna kan gitu. Sadayana hakikatna kagungan Gusti. Jadi melihat dari itu mah nu aya di makhluk teh
gue hakikat nama nu aya di Gusti. Sok kan. Jadi saur para ulama umpama teama apa yang kita pahami ternyata bertentangan dengan yang sebenarnya itu masalah. Mau jadi musyrik itu pakai keadaan urang teh ternyata beda. Jadi musyrik di ruangan dina majelis ilmu mah. Dina majelis ilmu makanya boleh supaya ulah tak ngerasa terbelenggu si diri itu. Jadi lamun terbelenggu mah unak-unak itu mau keluar. Memang rumah itu tapi harus kita kalau kita ingin mendapatkan kebahagiaan yang sebenarnya itu harus kita pahami. Ting sugan aya nu sanes anu gaduh pendapat. Anu gaduh pendapat, silakan. Kakuping tadi pertanyaannya kakuping kan tariknya komononya peng HP pasti kakuping pertarasan. Jadi inti nama apakah kehendak nu aya di urang sami sareng kusaha make paparantian. Jadi kita saparantosna ku urang dijawab pasti aya terusna itu pertanyaan teh. Ya, pasti aya terusna, harus ada terusna malah. Bukan pasti aya terusna tapi lamun pun belum ada harus ada selanjutnya. Kalau dikatakan sama kenapa? Nah, ya kenapa kan? Lamun pun kia ulah kia tuh supados enaknya ulah disangka lamun pun semua orang sudah bisa menjawab itu termasuk anak termasuk Aeli termasuk Kang Aam belum tentu bisa menjawab itu realita nu aya di lapan belum tentu bisa ulah disanggap anak bisa segala-galanya ulah disanggap itu ya mah ngobrol karena tak bisa mah urang teangan deui gitu ya urang teangan deui paling tidak anu bisa ngajawab segala banyak bisa menjawab tapi tidak akan bisa semuanya tidak akan bisa karena ilmu makhluk itu sangat terbatas. Tadi kembali. Ilmu makhluk mah sangat terbatas. Jeung sangat kreatif. Nu ieu mah ilmu nate belah kencana nu pinter teh katuhuna nu ieu mah kencana mata soayannya naon ngaranna teh kidal kekuatan tangan teh leungeun teh anu kenca nu katuhu kurang aya oge jalma nu lain mah kekuatan teh nu katuhu nu kenca kurang maka dengan bersama-sama itu akan saling melengkapi nah itu ya. Jadi terus nyarios ulah sasa gitu nah. Sudah jalanna ada barusan pertanyaan intinya apakah sifat nu aya di Gusti sami jeung sifat nu aya di urang pertanyaannya itu timbul pertanyaan Aeli jawab menurut Aeli jadi sifat nu aya di Gusti itu sami sareng sifat anu aya di makhluk di urang karena hakikatna sifat ma'ani nu aya di makhluk teh adalah sifat ma'ani nu aya di Gusti sama naon sama-sama sifatna
sifat ma'ani, sareng sifat ma'nawiyatuh. Sami duanana adalah sifat kagungan Allah Subhanahu wa ta'ala saja. Berarti Allah tak yang berhak kagungan sifat-sifat itu. Ya. Ayat upami udah seklik sok mangga Kang Hajullah. upami tadi pertarasan Kang Den Ajat yenna doa paparantian eta tiasa siga marentah ka Gusti Allah kitu pangkieun Penginten upami dina bag-bagan ngadua ama ud'uni astajib lakum urang bertugasna ud'uni astajib lakum. Terus dina segala rupina tangtos aya likulli syai'in sababa fa'at seba'an sababa. Pada hakikatna mah ditangtoskeun ku Gusti Allah. Terus Gusti Allah Subhanahu wa taala teu kapaksa ku doa urang. Tapi dina keterangan aya layalu dulu qada illa doa. Terus si jadi aya dina surah kabani aya likulli ummatin ajal. Saterasna ayat yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab. Eta mah dengan urang ngadua ka Gusti Allah diparentah ku Gusti Allah. Da urangna tiasa ngadua lagi dikeresakeun ku Gusti Allah. Menta eta na ge penta dikeretekeun ku Gusti Allah kitu rupina. Boleh saja, ya? Boleh. Nah, itu pendapat. Nu di aya di masjid kalau tiasa nyimpa da kuping. Kan tenan nu bari nyepeng HP nu di bumi masing-masing. Menurut paninggali Kang Hajullah seperti itu, mah didukung ku ayat-ayat Quran. Dan yuk, jika sederhana. Tapi sebenarnya rahasia doa itu apa sebenarnya? Gitu. Baik anu paparantian ataupun non paparantian. Sebenarnya doa itu kaitannya dengan iroda itu apa sih? Gitu. Ya. Menarik sebenarnya pertanyaan itu. Kalau dilihat secara keseluruhan itu menarik sekali. Berbagai macam orang. Ya, kita sebagian kecilnya dari sekian makhluk nu aya anu memecahkan masalah itu. Dan sampai sekarang belum selesai. Tidak selesai. Tapi benang merahnya di mana gitu lah ya, benang merahnya. Silakan lagi yang lain atau mungkin wah, itu masalah lah, silih seret oke gitu. Itu masalah silih seret aja. Ayo bahan baku, bahan dasarnya apa? Secara teori maupun didukung ku ayat-ayat atau secara rasio aja boleh lah, apa-apa. Hari dina itu. Hah? Hari dina itu ayat sifat Allah itu sifat jaiz. Jadi ayat teori dina itu banyak. Berarti pembuatan sifat jaiz Allah. Jadi kewenangan Allah kan Allah menang pada kalau sakjama pada itu karena misalkan memberi kekuatan pada manusia atau naon kita tahu orang itu memakai kita sifat jaiz. Oh, jadi saur Kang Aji mah karena Allah kagungan sifat jaiz. Jadi murah kan tujuan misalkan berdoa
yang urang kalau urang mah nu pakai cerita celah eta boleh aja pendapat ya kan ya, pendapat boleh aja. Tidak bisa disalahkan, tidak bisa dibenarkan. Gitu. Karena orang makhluk, apa sebabnya coba? Tadi sama aja dengan kini. Tadi dongeng ayah jalama lolong. Malah ke SD orang di guru tadi pasien. Hampir semua mendengar. Kata ibu guru, begini, ada orang yang buta dibawa ulin ke Darenten, berjalan-jalan ke Darenten bahasa Indonesia aja, kebun binatang. Kemudian sama gurunya dipegang gajah itu, sok pegang gajah ini gajah ini, cek guru nanti gitu. Terus itu nolong teh jaga gajah, sadayana gitu. Aya sebagian murid anu lolong tadi aya nu nyepeng ceuli, aya nu nyepeng buntutna, aya nu nyepeng awakna jeung saterusna. Kemudian sudah tanya kanu satu kelompok, hei gelis bujang, jika kumaha gajah teh kanu lolong teh ditaros ku ibu guruna. Ibu, gajah teh seperti hihid karena nu ditengkalana ceulina. Cek saurang deui, gajah teh kaya pecut. Naon sababna? Sabab manehna nyekalna teh pecutna. Non buntutna. Nu saurang deui mah gajah teh seperti bedug. Naon sababna nyekal awak. Jadi apakah aya nu salah? Tidak. Saya tapi benar belum tentu. Belum tentu. Kan bagian tina gajah teh itu memudahkan. Ulah berat mikirnya ringan-ringan saja lah gitu, ringan-ringan saja. Tergantung kedalaman ilmunya. Tergantung kedalaman ilmunya. Kumaha sangkan dalam ilmu tadi teh Riano. Ya, tadi teh takwa sareng Riano balik deui ka Adam. Perempuannya dekati aja perempuan. Atau yang sama apa nih? Kira-kira hayang naon dia? Anu lazim ku urang ayeuna urang contohkeun. Naon hayang naon? Urang teh can makan kan? Dari tadi udah candahar kan? Terus saya ke masjid sholat kumpul di sini. Hayang naon teh ayeuna teh? Satu aja contohnya. Hayang dahar atau gitunya gampang. Hayang tuang teh. Hayang. Aya kerteg hayang dahar atau hayang nginum? Hayang nginum aya? Aya. Ya mah sesederhana mungkin gitu contohnya supaya rasio bisa menerima. Ulah pakem ka dalil. Maksudnya dalil naklinya dalil akli aja dulu. Terus Cemimin gidig gitu. Dia ke dapurnya mawa naon? Bawa cai kana teko sep. Mawa dan deui opieun pisang goreng. Gitu. Pisang goreng jeung itu. Ini na Cemimin ke dapur teh hayang naon kitu sebenarnya mah. Doa, doa. Ngan doa na lain ku Allahumma tapi ku gidig deh kemana Cemimin jawabanana setelah katingali Cemimin balik ti imahna dia mawa teko jeung goreng cau sebenarnya gidig kurang teu kata tebak teu kan
Yo tiba-tiba gigi baca minta ka imah, leutik imah teh. Ai bieu torojol nah mawa teko jeung mawa goreng tahu. Oh ngagidigna tadi teh rek nyokot tahu jeung keur nyuguhan nu ngaji di masjid. Ya. Ya gitu. Jadi ulah bahasa doa teh heulaanan umum heula. Lain ngan Allahumma hungkul ngingki ge eta teh doa. Doa ngingki ge. Gitu. Kembali lagi tadi teh kepada kalamnya. Kalam untuk dijelaskan walaupun belum sedalam sekarang. Kalam tuh kalam doa tuh banyak bentuknya teh. Nanti ayat doa dan seperti kalam itu. Seperti kalam. Dilihat dari sifat sama kan, ma'ani jeung manawiyat sama. Hanya di masing-masing makhluk ternyata beda-beda karena zatna nu beda, beda kemampuanna beda-beda. Di mimiti irodat lebih ke akhir itu beda-beda. Jadi kemampuan sifatnya berbeda-beda. Maka hayu utah urang hiji. Hayu atuh urang hiji. Coba lamun dimahami ke sana maka nyambung tadi sareng ayat Haji Ulo. Aina supaya THC mikir. Badan urang teh terdiri pada kepala, badan, tangan, kaki jeung saterusna. Globalna itu. Kepala, aya mata sareng ceuli jeung sajabana. Badan aya leungeun. Aya beuteung jeung saterusna. Kaki sama, itu aya bagian masing-masing. Gitu. Lamun disebutkeun mumu eta teh mimiti sirah nepi kana suku. Ari judna mumu teh aya kepala, badan, tangan, kaki. Juzna. Juzna mah itu kepala, badan, tangan, kaki. Juzna. Kul nama mumu teh mimiti sirah nepi kana teu disebut mumu lamun leungeun hungkul. Teu disebut mumu lamun suku hungkul. Dinu disebut mumu mah kudu kabeh. Jadi alamun ayeuna sifat nu napal diceumimin hungkul bisa gitu dibaca, dipahami. Pasti atuh terbatas. Pasti makanya ketika lapar ceumimin minta bantuan karena goreng tahu. Jadi lengkap. Belum lengkap itu kayak lebih lengkap daripada kaya. Jadi saling melengkapi. Nah, ari bundak ngomong jelas, ari batur jelas dina ieu teh. Kenapa? Masuk dina ieuna teu masuk ka dieu. Oh, teu di ieu, teu direkam supaya karekam. Bunda, biar orang lain mendengar. Kan dek kajawab gitu kan tadi mah Kang pertarusan Kang Ojat akan baca paparan pian teh. Walaupun secara khusus, tapi secara umum kan sudah terjawab tadi. Sudah terjawab. Lamun panon aya kahayang atau beuteung dari aya kahayang teu dibantuan ku leungeun jigana cau aya moal. Aya cauna ge tapi teu dibantuan ku leungeun teu dihuapkeun nepi kana beuteung
Padahal nu hayang teh beuteung. Mantap bantuan kana leungeun. Tina leungeun diuapkeun kana biwir. Ku biwir digayem sakarek ditepikeun kana beuteung. Hah. Gitu. Itulah sunnatullah. Cara Allah ngameleng. Cara Allah ngameleng. Keur memenuhi kahayang beuteung. Lamun orang berpikir diri sendiri aja. Biar lengkap aya kabeh. Beuteung hayang goreng pisah. Ngurubuk lapar. Rek dieusian ku goreng cau. Ceuk beuteung teh bantuan. Sirah otak parentahkeun kana leungeun jeung suku supaya kaimah. Ini mah kaimah. Cokot goreng peleng teh bawa ka masjid. Geus di masjid bawa minta bantuan deui kanan kana leungeun cokot huapkeun. Minta bantuan deui kana bibir kana non bulut gayam geus digayam ka tah. Ceuk biwir teh kop tah sia goreng cau menang aing gagayam. Sekajar. Oh ya. Peredaran kelihatan kan? Peredaran kelihatan? Sirkulasi nah ya. Kebayang kan? Masya Allah. Jadi lamun aya jelema egois. Betul, tong egois ya teh. Geningan boga kahayang anger dibantuan ku aing cek leungeun teh. Cek biwir ku cek baham teh kitu cek baham teh. Tong egois ya geuning hayang goreng cau mah ku aing di kajerokeun teh gitu. Luar biasa. Makanya al muslimu kalbun yani yasuddu ba'duhum ba'du. Seorang muslim itu adalah bagaikan bangunan. Yasuddu saling mendukung antara yang satu. Permintaan dari satu fungsi dari perut ke otak, dari otak ke tangan. Itu teh doa. Ngan bahasana teu ku Allah huma jadi ku paparantian parentahna. Udah kan kudu betul. Ya beja. Oh, nyaho aing maneh hayang itu. Parentahkeun ku otak teh kana suku jeung gigig terus cokot keun huapkeun. Terus oke. Acan kene. Nah, tadi kaitan yang pertanyaan lagi lebih umum lagi. Nah, itu jadi seorang mukmin tuh kadang-kadang belum tentu muslim. Atau seorang muslim belum tentu mukmin. Namun muslimnya muslim ilu-iluan. Itu mungkin aja. Makanya kedua-duanya mungkin. Nggak ada. Kumaha nu bagus harus lengkap. Mukmin, ya muslim. Ya muslim, ya mukmin. Muslim mukmin, mukmin muslim. Itu lengkap. Insya Allah itu maka dijamin bakal mendapatkan kebahagiaan yang hakiki itu orang mukmin muslim, orang muslim mukmin. Nu teu kitu moal. Nu kitu moal. Moal menemukan. Contohnya saya, dia orang. Mungkin orang karek muslim atau jeung muslim lagi can lengkap. Ya. Ditambah di can mukmin. Eta kebahagiaan tuh nepi ka ayeuna can kapagih-pagih anu sajana teh. Kebahagiaan mah nu sabenerna kebahagiaan yang penuh ya. Sebenarnya nu hakiki itu kan masih sering tertipu. Terus sampai sekarang masih tertipu. Disangka teh bahagia. Disangka teh boga duit teh bahagia, malah bertambah terkadang mah malah tambah riweuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Kang Am, mesti nah deui ka imah. Ngajelok. Aya tugas ya, tugas rumah. Tugas budak. Manawi
perkara setiap keinginan anu yang belum terbukti adalah perkara yang mungkin. Setiap kahayang anu teu acan buktos disebutna perkara mungkin. Ya, terus Kanggo ngabuktikeunana keinginan eta wasilahna ku doa. ya, Buktina apakah itu anu tadi saur Kang Ajat teu ieu sareng kudrot karena urang teu apal kana kudrotna Allah maka urang wasilahna ku doa. Sabab al irodatu tahsisu kulli mungkin. Saparantosna eta keuna kana kudrota sabab tos kabuktosan dina irodat. Janten panginten naon nu perkara nu tos bukti eta tos sesuai sareng kudrotna Allah. Jadi teu aya seolah-olah kudrotna Allah teh diatur ku kahayang urang. Itu penginten mungkin anu langkung jelasna anu tiasa nambihan. nah, tuh, alhamdulillah bertambah lagi menurut paninggali Kang Aam seperti itu. Walaupun bukan hal yang mustahil, walaupun belum dari mulai keterangan di awal Kang Haji Uloh, kemudian pertanyaan Kang Ojat, kemudian pengalaman Kang Aam itu pasti tidak lengkap. Tapi setidaknya saling melengkapi, ya, saling melengkapi, untuk dijadikan saling melengkapi. Gitulah kira-kira. Ada lagi yang lain? Mungkin aya dongeng, Mang. Oh, Dongeng sebagai pembuktian anu kaalaman ku abdi gitu. Ya. Dongeng anu kaalaman ku abdi nu memang ku abdi kapahami. Ketika abdi bade nguseup kasusukan. Kan abdi teu bisa ngahukuman eta disusukan teh aya lauk atawa teu aya lauk. Ya. Jang ngabuktikeunana teh abdi teh nyanak jeujeur useup. Tos nguseup hasil kana eta lauk. Maka anu tadina sifat mungkin teh mungkin aya laukan jeung aya laukan ayeuna mah geus jadi kepastian sabab geus meunang lauk dina tadi maka perkara nu bukti geus teu bisa dilamun deui gitu. Da perkarana tos bukti. Nah, lamun tos bukti gitu berarti yakin ieu teh ti Allah. Anapun nu tadi teh anu sakumaha diuningakeun najan eta paparantian seolah-olah jika lain ti Allah teu teurak dikadek atau bisa hiber gitu. Tapi perkarana nu geus bukti maka ngayakinkeun kana diri ieu teh ti Allah. Itulah nu contoh nu ku abi kapahami dina kehidupan sehari-hari gitu. Ya itu udah penting nama itu dalam kehidupan sehari-hari. Dalam mempraktekkan pemahaman, mempraktekkan ilmu dengan pemahaman atau pakai saluyu ente dina kehidupan harus seluyu si pemahaman. Lamun teu saluyu berarti pemahaman orang nu salah. Lamun teu akur jeung kajadian sapopoe eta teh salah. Imma hasilna atau tidak hasilna. Ulah dianggap hasilna unggul, itu hasilnya nggak sama. Jadi karena menurut teori moal aya nu lepas ti Allah. Moal aya nu lepas sakabeh sifat aya talukna. Kecuali beberapa sifat anu teu aya taluk.
aya sifatnya aya talukna sareng pagawean urang kapopoe disebut taluk gitu persambungan anak nah aya talukna gitu anapun dina ngajelaskeun kejadian sapopoe tiap makhluk teh lengkap atau tidak itu tergantung masing-masing berbeda ya tadi teh mungkin perbedaan teh jadi itu perbedaan teh ngabuktikeun oge yen urang teh makhluk perbedaan pendapat teh itu ngabuktikan yang orang teh makhluk sabab Gusti mah kayak bedana keur Gusti mah sama semuanya ya ayana beda-beda teh keur makhluk ini hukum makhluk ya mah ya ayana beda-beda teh karena hukum makhluk terkadang mah berpasang-pasangan terkadang mah bertolak belakang terkadang mah sama gitu. Itulah ciri makhluk sebenarnya. Maka lamun orang paham kadinya, ulah alergi dengan perbedaan pendapat, itu adalah ciri makhluk. Maka jadikan perbedaan pendapat itu adalah sebagai saling melengkapi. Saling melengkapi, ya, saling melengkapi dan memahami bahwa makhluk itu pasti beda-beda karena tidak sempurna tergantung dari mana sisi melihat ya itu sudah mulai aika hayang mah kahoyong mah sadayana gaduh sanajan sacekil sacetik nah, pasti punya pengalaman ya ini baru alhamdulillah sakieu ge bersyukur ke Allah jadi kita menambah saling melengkapi dengan saling melengkapi akan menambah wawasan sehingga ulah aya nu ngajentu naon ulah aya nu nyangsang saeutik oge kahoyong mah gitu ya sehingga benar-benar orang paham lamun benar-benar paham insyaallah bakal hidup anak oke nggak jelaskan deh untuk fokus itu secara umumnya teorinya tak gitu seperti tadi bagaimana perjalanan si hayang tina mimpi beteung tapi karena tingkat buktina jawabanana itu jawaban ya ataupun tidak sesuai jeung kahayangna atau tidak ya, bisa sama dua nana adalah jawaban sama jawaban doa teh bisa saluyu bisa teu saluyu jeung kahayang hayang cau ini diasupkeun teh uras bisa gitu beda atau sama sekali tidak ada jawaban bukan tidak ada jawaban karena cau eueuh uras eueuh gitu menggunakan paparantian ya paparantian itu Kang Am lebih tadi mungkinat boleh aja ya. Ada lagi ya pabeli teh bulak-balik ya karek dina tadi hayat terus ilmu terus irodat kandungi karena kudrot gitu sebenarnya penjelasan itu kan kudrotnya aya pertanyaan SMS saha dibacakeunna supados kakuping ku sadayana anu bade ngantor kumargi tos hampir jam sabaraha jam genep terus jam 7 jam 7 ya silakan ya anu bade ngantor ulah kabageut eta
pertarosan teh ibu mah ari nu disebat doa paparantian teh naon? Nah, doa minta jodoh nu atanapi doa minta rezeki teh sami eta disebat doa paparantian. Eta pertanyaan teh ibu. Oh iya hilap tadi taroskeunnya tadi. Coba anu langkung terang karena maksudna iwati anu naroskeun. Jadi anu dimaksud paparantian teh doa paparantian kumaha. Tapi secara umum sementara wisata acan ditaroskeun deui ka nu naroskeun terang teu nu ngupingkeun acan terang ya maksudna. Dan nu terang mah arti naroskeun. Jawaban. Bisi kieu meureun mana umumna paparantian teh paranti nyuhunkeun rezeki ku Gusti ngalangkungan Rasul gitu. Dipasihan di antarana doa paparantian minta rezeki nyaeta salat duha. Terus paranti nyuhunkeun rezeki teh di antara sekian banyak teh nyaeta salat duha. Aya lagi nu lebih khusus yaitu doa salat hajat. Di dalamnya termasuk Allahumma gitunya dan seterusnya. Aya oge anu ngalangkungan lewat lain paparantian teh. Aya doa saja teh ngalangkungan salat. Aya kan? Allahumma zidna ulumanna fi'a warzuqna rizqan wasi'a. Ya oge. Aya di paparantian nu lain. Nyata ngingki ke pasar. Hayang naon teh ka pasar teh? Hayang rezeki, hayang duit. Aya oge anu ka sawah ka kebon eta ge doa paparantian naon teh? Doa teh lega. Aya nu dilakukeun ku padamelan, gelarkan. Aya nu ku bil lisan gitu. Doa teh kan gitu. Betul? Intina doa teh nyuhunkeun. Ari nu nyuhunkeun teh rupa-rupa carana teh kan. Bahkan teu make rumah tapi cari aya kumaha we ngaran menta tempat nama aya paparantianana secara umum ayeuna secara khusus urang taros ke Kang Ujat melalui masih hadir Kang Ujat nu dimaksud paparantian ieu naon saurna kitu pertarosan di rancak kirang tarik teh dicatat ke kamar mic-nya atau HP na awon. Mana cengek setting di mana itu? Oh aam sama. Don, Karekam tah budak ceurik segala karekam. Ya, maka Teh Iwi non Kang Ojat maka dipersilakan. Di antawisna panginten disebut paparantian teh ya sapertos anu kitulah aya upami rezeki doa duha tapi aya deui anu khusus sapertos Sukawangi mapan doa paranti anu da sapertos kitu. Oh iya. Tapi upami dina diglobalkeun nya sami wae. Mung anu dimaksud ku abdi mah kumaha pangaruhna eta doa paparantian sareng iradat Allah gitu. Oh iya. Bono. Jadi nu dimaksudna pangaruhna atau kaitanana antara doa urang nu dianggo paparantian sareng iradat Allah. Itu ternyata. Hah? Lepat paham. Oh, lepat kengeng poin. Oh, kengeng poin. Kalau lepat kengeng poin. Ada kudrat apa mungkin sami. Kalau secara umum mungkinnya mudah-mudahan salah memahami anu dimaksud.
Kang Ojat. Apakah irodat nu aya di makhluk berkaitan sareng irodat Gusti? Diperluas lagi, bukan Kang Ojat ya diperluas. Apakah irodat anu aya di makhluk tuh tos sejalan dengan irodat Gusti? Tadi secara keilmuan bukan ada hubungan lagi, itu pasti ada hubungannya atau berkaitan irodat makhluk sareng irodat Gusti. Pasti berhubungan. Pasti karena maknawiyah itu asal nama sifat mani nu aya di Gusti. Nengcre di makhluk, tajalli ka makhluk jadi sifat. Cuma dia dasar yang berat mungkin benten. Nah itu. Hari irodat kalau luas kan berarti irodat makhluk. Boleh gitu. Ya itu. Mungkin sudah mendekatinya. Irodat di makhluk mah sempit. Tapi karena memang kemampuan zatna nu terbatas. Sedangkan irodat nu aya di Allah mah luas. Bisa itu. Bisa. Atau irodat nu aya di Gusti mah lengkap, sempurna. Sedangkan aya di makhluk mah makin kecil dan terbatas. Tapi secara umum maknawiyah tuh hakikat nama sifat ma'ani. Tapi terkadang bisa bias karena zat makhluk lain sekedar berkurang tapi terkadang bias. Nah itu baru nuju karena pertaruhan Kang Ojat. Kalau misalkan apakah seorang yang orang yang seperti orang yang ma'rifat, contohnya para nabi, para alim ulama, sama doa dan kita minta rezeki, beda. Doanya sama, minta rezeki atau minta harta yang banyak. Ya sama aja. Para nabi juga gitu. Ya. Ma'rifat. Anu sudah makrifat apakah butuh rezeki itu? Memahami rezeki jangan terlalu sempit. Pokoknya mah gitu aja. Memahami rezeki itu jangan terlalu sempit. Orang mah bisa rezeki itu duit terkadang gitunya. Terkadang manusia itu kita pahami dilihat di lapangan. Lu disebut rezeki itu duit. Makanya ketika orang menjelaskan cek urang teh singgar tol sodako disangkana kudu duit we, lamun teu boga duit teu bisa sodako. Padahal anu dimaksud teh sadayana nikmat nu dipaparinkeun ku Gusti kedah disodakohan. Jadi anu teu boga duit tong duit atuh teu boga mah da Allah mah la yukallifullahu nafsan illa tenaga ilmu gitu jeung sajaban. Tapi boga sadayana ulah duit tunggul. Ulah ilmu hungkul. Kudu jeung duit nah itu boga mah gitu. Sesuai sareng penerimaan. Jadi pengeluaran itu harus disesuaikan dengan penerimaan gitu. Lamun lebih melebihi dari penerimaan itu disebatna teh atau teu nyesuaikan sareng katangtuan Allah disebatna israf. Teu bagus. Sanajan jiga bagus. Ya. Contohnya sederhana di urang sehari-hari penghasilan 1.000 orang sodakoh 2.000 atau amal mungkin 2.000 atau boga 1.000 atau anu sederhana makin orang punya 1.000 melebihi dari sepertiganya karena tuntunan Rasul sodakoh bagi orang yang punya kewajiban anak ataupun istri ataupun cucu sama punya kewajiban itu maka dauhan Rasul as-sulus aksar sepertiga saja gitu. Lebih dari itulah disebut israf. Kan saya sedekah tapi lebih dari itu adalah israf. Tidak bagus. Jadi tetap aja harus sesuai sareng aturan. Karena apa alasannya? Allah Maha mengetahui.
bukan perkiraan, bukan perasaan. Yang benar itu pasti adalah Allah. Karena orang mah tadinya keterbatasan. Lu benar pasti Allah. Jadi benar itu pasti Quran, hadis. Lamun pagawean orang bertentangan dengan Quran hadis, mundur kan. Sok sanajan cek akal pikiran benar. Karena orang mah tadi keterbatasan makhluk. Tadi ya. Makanya sebenarnya hikmahna ayana doa teh sebenarnya hakikat nama bukti pengakuan yang dirina adalah makhluk atau keterbatasan. Itulah salah satunya. Ya. Keterbatasan itulah bukti doa teh sebenarnya hakikatnya membuktikan bahwa kita dalam boga segala macam kudu menta. Mun nyampak mah teu kudu menta, cicing we, nah cicing. Nah itu terkadang itu. Jadi kita harus tajam sekali karena pembiasan. Pembiasan karena zat tadi yang zat makhluk. Air mutlak. Setelah jadi cai kopi, air mutlak menjadi bias. Rasanya tidak seperti nu aslina. Karena dibias dengan kopi. Dengan teh. Nah gitu. Bahasa ilmiah nama gitunya. Maka ketika tadi apakah kehendak makhluk teh sesuai sareng kehendak Gusti? Ya, sesuai. Pasti sesuai. Karena sifat maknawiyah itu menurut teori adalah buah tina tajallina sifat ma'ni ka makhluk, maka jadilah sifat maknawiyah. Sifat maknawiyah tetap sebenarnya kagungan Gusti kene. Hanya setelah dibias atau bahasa lain atau setelah dibias lah oleh zat atau bahasa lain karena sifat Gusti sifat ma'ni geus menempati makhluk maka jadi terbatas. Coba nah kaitan itu pantawis apakah hakikat mah ya tapi anu tos aya di makhluk mah karena tos dibias. Sami lamun sami kenapa atuh? Kan itu bakal aya pertanyaan, kenapa atuh? Gitu. Terbukti atau kenapa bukti? Jualannya sama saja. Nah, baik bukti maupun tidak karena bukan pembuktian sebenarnya. Bukti itu bukan pembuktian. Hanya sebagian aja, bukan yang sesungguhnya. Itu bukan yang sesungguhnya. Hanya sebagian pembuktian aja. Termasuk terbukti lah. Itu pembuktian. Lamun urang ngadua, dok ngadua anu biasa atau apa parantian terus terbukti itu membuktikan naon? Kudrotna lain urang, nu Gusti. Kan itu di antara ulahnya belah. Ya. Aduh, bahasa panjang pisan. Nah, ieu mah cek bahasa barudak mah geus kelas tinggi. Ya, saling melengkapi. Allahu Akbar. Terus kita berjalan aja. Mudah-mudahan we saacan maut urang ku Allah dipaparnan anu tetep ka Allah. Ya, tetep ka Allah urang. Tetep muntang ka Allah. Makanya merasa setelah orang pembuktian tadi dengan rasional itu baru merasa bahwa kita teh sebenarnya benar-benar la haula wala quwata. Maka terus itu mudah-mudahan keterkaitan yang menjadi ciri seorang mukmin adalah bisa tumbuh di orang. Sehingga keterkaitan kanggo teh bukan hanya ketika butuh unggul, ketika terbutuhnya terus we keterkaitan. So, kebutuh iya, pasti butuh iya. Makhluk itu pasti gitu. Jadi malah terkait. Udah aja lah teman-teman. Secara teori, nggak sekian sekolah mah. Di mana-mana ingat. Jadi ingat mada rupiah al-kolam temangan. Lamun ingat ulah poho kagusti. Gitu.
kait terus. Ya, kaitkeun ka Gusti Allah, ngiket. Maka insya Allah dalam 24 jam lebih loba ingetna daripada teu ingetna, insya Allah bakal dipasihan ka anugerah. Menurut ilmu, ya, menurut tutur kapuping. Maka cirina seorang mukmin teh di mana-mana hatena ta'alluq ka Gusti. Jadi lawannya di mana-mana orang teu ta'alluq, teu merasa ta'alluq, teu terkait ka Gusti. Itu teh cirina jelema atau itu sebetulnya mukmin banyak kurang iman gitu. Bahasa ngarana kenyeriting hatena gitu. Kurang iman gitu. Cirina jelema iman mah bagaimana bisa orang terkait? Orang la haula wala quwata sadayana aya dina kendali Allah. Tidak terkait kumaha. Jadi lamun terkait teh iwati jelema teu eling, teu inget teh. Tapi kalau dibahasakan teu eling kan nyeri hate. Padahal eta keneh teu ingat jeung teu eling kan sarua. Teu eling mah kasar gitu. Disangkana gelo padahal teu eling. Ya teu eling teh bahasa Jawa, eling kan bahasa Jawa. Jadi atuh kira-kira aya jelema nu lepas tina dosa. Di mana teu eling dosa. Aya nu teu berdosa. Ke bahasa Sara, aya mah malaya. Ya, malaya. Makanya sehingga tol istighfar gitu. Karena kenapa Gusti? Kan aya dina riwayat-riwayat ya. Dina riwayat di antaranya muka sabatul. Aya jelema soleh merasa dia tidak punya dosa. Harus tobat kumaha abdi Gusti, abdi teu pernah salat durcok, salat selalu berjamaah, udang peuting getol, salat duha getol. Abdi mah teu aduh dosa kudu nobatan naon itu abdi teh. Tah nobatan maneh eta. Ucek bahasa kan. Nobatan maneh teu sadar yen maneh teh moal leupas tina dosa. Salah sahijina nyaeta teu syukur kana nikmat. Teu eling ka Gusti, dipaparin nikmat teu eling ka Gusti gitu. Ya Allah Gusti. Itu supaya mudah-mudahan tumbuh diri orang semua tumbuh bahwa orang teh sangat ketergantungan dan keterkaitan sareng Allah Subhanahu wa taala. Kusab kitu ulah lepas tina muntang terus ka Allah Subhanahu wa taala. Dulur anu dimuliakeun ku Allah jam 7 parantos kalepasan langkung 5 menit punten kalangkung ya. Mudah-mudahan langkung sodako deh. Di langkungan leuwih 5 menit ya. Langkung 5 menit jam 7. Jadi gitu. Mudah-mudahan sekali deui insyaallah sim kuring yakin teu acan puas sadayana gitu. Teu acan puas. Mudah-mudahan itu orang teraskeun deui we kitu nya. Mudah-mudahan sambil ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala terus menerus mudah-mudahan Allah maparinan hidayah ka urang sadayana sehingga urang biasa kadugi anu diharapkeun urang biasa usul enggak urang kawitan kadua ayeuna urang tutup ieu pangaosan teh doa kalayan bi barakati ummul Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa barik wa sallim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika ya Allah ya Allah ya Allah.
أغثنا يا الله أغثنا يا الله أغثنا يا الله أغثنا يا رحمن يا رحيم أغثنا يا رحمن يا رحيم أغثنا يا رحمن يا رحيم أغثنا يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض ويا شافي الأمراض ويا شافي الأمراض ويا قاضي الحاجات ويا قاضي الحاجات ويا محل المشكلات ويا محل المشكلات ويا محل المشكلات اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم المنافقين فانصرنا على القوم الحاسدين يا الله سهل أمورنا يا الله سهل أمورنا يا الله بفضلك العظيم وبشفاعة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا اللهم زدنا علوما نافعة وارزقنا رزقا واسعا اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان مؤسرا فيسره وإن كان قليلا فكسره وإن كان حراما فطهره وإن كان بعيدا فقرله بفضلك العظيم وبشفاعة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم يا رحمن الرحيم اللهم اشفه بشفائك ودواه بدوائك وعافه من بلائك شفاء عاجلا بحق القرآن وبكرامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا قاضي الحاجات اقضي عنا حاجة يا الله اقضي عنا الدين وارزقنا بعد الدين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت حول علينا في سكرات الموت ونجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh